Bismillahirrahmanirrahim. Untuk waktu nurahayung ningang mangsanotang itu kalawan si anu mustari nayaga parantasayogi lingkung sanisisingan mamanggrung tur pagelaran. Ayo dolor-dolor anu tinggi dolor baraya-baraya anu tiwetan sekeler anu tikaler imahong anu tikulon urang sami-sami kumpul ngeriuk ngahibur keluarga besar Bapak Hajat kali Hajat pada khusus kapangan teh di sekitar malam mandar yang kebahagiaan ayat dulur karayuan ginanjar kali jenang salamet anu dihibur salamet anu ngahibur salamet orang sadaya.
engke ngurunyung aki-aki teh. Tah, punten cu apa sihan jalan yo iya apa cu. Alah ucu ay geus kolot lempang ti tukang kadeng ngahegak deuleu salah seuleunya cenah batok bate sugan teh botak alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Raya orang Cipancang. Oh, sakitu seueurna eta wa seueur. Di samping jadi solempak. Teu acara yang paling poe mah tiris. Ya, kaguping nama kaguping ngejawab salamna tapi teu kompak. Oh, kedah kompak ibu bapak diwaler cenah-cenah. Si cobian deui wa. Oh, sakali dinya. Sakali deui atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gila bari daun salam ka Cimareme bari balik ke Semak. Berat sabeula teh wa. Eta panayagan teu rame nama rame ngajawab salamna cu. Tapi kan jika orang ramak kitu cing saorangan. aduh, apaan sahur uwa kedah kompak kawaler teh cenah. Parendene gitu mudah-mudahan nu ngajawab salam hutangna sing baruna amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Beda nu pangtarik nama eta mah hooh, pangtarikna nyebut amin berarti panggede hutangna. Alah, walain gede hutang teh. Gede tanaga maksudna. Tanaga itu. Alah. Sampurasun dulur-dulur. Rampes. Wah. Ayeub keneh urang sudanya ceuk. Ayeub aya. Aduh kehormatan kaluhur ka sang rumuhun kahanap ka sang Batara. Leras. Ka Batara, ka Batari, ka Batarawana Raja. Itu leras bisa. Si Jamit ampun kanu kagungan lemur di dieu. Teras. Tapi kanu kagungan balik. Lajang. Kon kitu deui ka pangarsana Bapak jahatna ka. Bapak hajat. Bapak hajat. Parsana Bapak hajat kali Ibu hajatna cenye. Leras. Hapunten anu kasuhun diwasa para kanca. Tinangtos kirang tata titi duduga kali peryogana cenye. Ngong colongong jiga nu bedegong ngapunten. Kantenen wa. Lain kantenen kantenan sih. Aja. Oke wasi kehormatan guys pangampih di lembur. Ka pangarsana Bapak RT nu sae hati. Teras. Bapak RW na nu rancage. Lajeng.
Bapak Lurahna nu Jemar mana Aduh bagja waleres Bapak Linmasna panjang mama sanes panjang mama lu tanginas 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 pakai panjang. Bapak Linmas Tanginas banyak bapak Linmas panjang mamas ya bapaknya siap coki tulikan oke haturan oke kapangersana kasepuhan pimpinan Padepokan Pusaka Sinar Jaya eta waleres ke kasepuhan pimpi anu dipimpin ku pangersana pangersana Bapak Ki Haji Aris Wijaya sepuh urang sadaya nanya uang nyangakeun salam bakat baktos lain salam bakat tuh geus kolot wah bos si wama kasima gitu kerogi batu cuk kerogi tak gitu cenye pangarsana Bapak Hajat kali Ibu Hajat tina ieu waktos teh sanes adiguna luhur tagung dunya saur sepuh tadi teh menye namung sejana merakeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos nyumpingkeun dai putra dina dangat ayeuna teh 40 dinten rupina cenye ngagaduhan dai putra anu anyar mudah-mudahan pidoan ti sadayana sing janten murang kalih anu saleh biasa turut tumut ka ibu ramana taat kana agamana oge berguna bangsa kalayan negarana nya cuk amin ya rabbal alamin kalayan ceprap harayi abian sahti mudah-mudahan sing janten jalmi anu bagor bener cager sareng pintar eta wa ari cageurna naon wa sing cager jasmanina jauh balaina sing parek rezekina eta bageurna sing bagor teu cacat moral sarta mentalna bener tingkah laku jeung akhlakna teu nyimpang ajaran agama jeung dari agama pinterna wa sing mencerang otakna oge sing motekar eta nu dicedak teh wa leres sakitu ti wa rupina ucunya kita sanuk-sanuk oge pangdoa ti wa leres wa teh mung tiasa ngadoakeun ngabales teh cenye bagja kudoa ge wa kitu pangbalas ti wa tiasa ngadoakeun kasayan pangarsana Bapak Hajat tuangeunana lotonana sesembeunana katampi pisan mudah-mudahan sing ngajantenkeun amal ibadah cenye amin siga getosan deui berlipat-lipat ganda sagala bidangna sing langkung majeng langkung sukses cenye masih kitu ti wa lajeng wadeg pakawulan heula cuah warek kaul wa teh apan ka dieu teh kadoakeun ada kaul hibur rek kaul naon wa teh mangkeun bakat wa boga bakat sararea ge boga bakat cuk ari wa bakat naon cing wa ai batur mah geuningan bakat teh bakat ku alus ai wa mah bakat ku butuh wa butuh ku naon ari wa butuh ku naon bukuh pangbekalan di pangarsana Bapak Hajat alah si wa meta bakal keur jalan sugane teu poho recehna Pak Hajat Ibu Hajat moal atas disiapkeun cing rek kaul naon nyanyi Teh Maya aya Bos Pina aya wa tenang dibahanen ke larek kuy oke Ibu Jurorias aya wa oke muncuknya naon teh pilih tengah sebat leres putrana pangarsana Bapak Hajat teh anu namina Rianti mudah-mudahan saminya sing janten barangkali anu saleh salihah sakitu nya bida disadayana hiburan heula wa mapai jalan satapak ngajogjog kaci pansar tegarasa pisan capena sa Papua tumpak motor hujan angin dadar gelap hatur nuhun kayang pangantin hatur nuhun pangasihna hatur nuhun pangasihna penting mana asal nepi ka tempatna Bapak Hajat penting mah asal dugi ka tempatna Ibu Hajat hatur nuhun pangasihna
sisihna hatur nuhun pangasihna jazakallahu khairan kasiran mudah-mudahan kegentosan deui atuh Bapak hajat aturan mah iya pamanten aturan nurat wilujeng tapang nyanggakeun hiburan anak mugi katampi gelet kabingahan mugi katampi gelet kabingahan mugi katampi gelet kabingahan cag kieu cag sematia lalakon cinta nurang oh Bapak hajat tuh ibu hajat hatoran kapayun heula Bapak hajat eta ibu hajat hatoran kapayun heula hatoran kapayun heula hatoran kapayun heula jobo gelan bogohan 2 bulan main mata 3 bulan aya rasa cinta di nana 4 bulan kenal cinta 5 bulan main mata 6 bulan bogohan tiada hari tanpa cinta ninja ke 7 bulan tobogoh bet ngabaudan terus ibu haji datang penyakit timuruan bobogohan loba pisan paceng kadang mimiti datang penyakit timuruan mohon yang pangantin atur mohon pangasihna atur mohon pangasihna atuh tapi handeri mapai jalan satapak ngajuk-juk aci pancar terasa pisan capena bakal ngepangan ibu hajat hujan angin eta dodar gelap saya tempat kerniohan sanajan awak rancucut kepadoli ajut ayo hidup kieu yo ai ninggang di pangarsana Bapak hajat ibu hajat eyang-eyang nanu balagur teh bagja Jawa hayang nabot unggal poe we di dieu jajak keleureun kasirannya mudah-mudahan sing tamih-tamih dari Cina sing kagentosan deui berlipat-lipat ganda amin wadeg ngadoakeun heula pangrupikeun pangrajah deui kitu kareteg manahna Bapak hajat oge ibu hajat oge eyang-eyang na cenye anu janten putra-putrina ayeuna parantos laksana deuleu tah ayeuna urang Rajah heula rajah pangpunah cenye sing punah sagala rupana sing cubar dilecu pilih aya nadar nya gitu bismillahirrahmanirrahim sampun kanu mahagung lo kagungan kun bayakun jelang ngadang kunger sanalar kumelar nagu kawasan di
hati anu maksa dina iman dina Islam Nabi Muhammad panutan urang sadaya nu agung Allah nu agung Allahu Akbar nadapang aping pang jaring nadapang giat pang riksa ia ceperap hak rayi Abbasiyah sarang rakana bait getih pahang tulang nabager anaking jimat awaking puputon mamah puputon bapak odor gending gara ramekeun ral miang gara papagon Burpayung ngerabukakeun burpayung ngerabukakeun bor rusut burpayung ngerabukakeun oh ingat teh kana burusut nu nyawer cak taloloikan bingah amarota serta bingah ka kiri-kiri bagyaku bayang nu disepita seduk waktu ning amalsan tihwana cihi nomustari beraya payung gerak buka ke
mayung anu dise wetan kasep anak kingcu majang gelis kapayun sinjang kirut sejatining wayang tingandung perlama bak ngalang jakrayang jungjukan darja seni sundan asli kurang wajib dijunjuk patik ada danu wala seni bapak renan jungjukan mas seni bu potong royo sasarengan ragi sabra di banaja diramaskan sadayana pamuki yang akan aja nyelamatkan sadayana Jawa Tengah ada Jawa Untan batas kali serayu ngiring bingang ada salah mata mugia mulus rayu hak garis anak kingnya ada sujud sungkem heula ka Ibu Rama Hidap suhunkeun heula doa oge pangampura ti Ibu Rama Hidap anak kingnya dikawihan di hari ringan rupida mohon usapan mama apa keinget adanya munajat ka bapa adanya mujan Gusti mama papa Ari daya di pujian oke punyungan lintang ka diri papa pujian diri aku ayo tapi sabab bapak tutup bosan papa nudara subah bikin ngadidik sarang kasih ka diri aku di rumah kaget pangampura ku berangkat berdoa sabab induk sabab lintang di diri mama anu ngandung diri abdi salapan sasilapina dugi kagu berangkat kalam kasih nangkas diri abdi kasih sarang ngapangakeun kanu jantan mama oke kanu jantan bapak anak jimat awak daya sanes abdi sejanyohonkeun pidoa sareng pangampuran ti bapa jeung mama apa mama mugi abdi sing soleh sing bager sing pintar sing biasanya ka bapa sareng ka mama ngayugan ayah tangan ayeuna abdi bingah papa pujaan munjuk mujaan ka indung bapa berar kasep anak kingco indung bapa kasep sebahan hidup di dunia sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad
Sallallahu Oke aturan ka pangersana Bapak Hajat kali itu Hajat supados naik sisingan halar kuning alaihi wasallam. Oke punten gelis kasetnya lungsur heula sakedap kepada pakaulan heula Ibu Ramana oge yang eyangna naik sisingan